Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah urang sadayana dipanjangkeun yuswa. Urang nuluykeun hanca mitra masih dina judul janji nu mawapati anu insyaallah ayeuna bagian anu ka-30 genep nanya. Sumaga mitra ameh teu nyangkolong kana waktos Aden tos ulah gitu, ulah kalalanjoanan kedahawa tos katuang rai margi anjeunna teh kedah enggal ditulungan. Kitu ceuk Pak RT barigap kana tak-tak Dani. Ngadenge kitu Dani jeung Sarip cengkat. Pak RT, cobi pangmarioskeun pun adi. Nah anjeunna aya kene atanapi tos teu aya. Enggal Pak RT mugi-mugi we masih kene tiasa katulungan. Kitu ceuk Dani sorana kadenge meninggal leungis. Nya sok atuh bawa kanu lega ulah di dinya heurin. Sareta sakalian urang taikeun we kana Cikrak. Karunya watir. Barudak. Abdi. Mana Cikrak teh sok kancang bawa ka dieu. Pak RT ngalieu ka tukang. Srog anu tadi opatan ngagarotong Cikrak nyampeurkeun. Awak Neng Lisna dipayang ku Sarip jeung Dani terus ditaikeun kana Cikrak. Pak RT neuteub kana awak Neng Lisna geus kitu gap kana pigeulang leungeunna diceklan rada lila. Teu teh lah geus teu karasa ketegna. Nya terus gap deui kana beuheung sarta uratna disasar lalaunan. Sarua geus teu kaketegan. Pak RT katempo meuli ngarahu. Geus kitu leungeunna dideukeutkeun kana pelebah irung. Maksudna yang lebih yakin. Tapi tetela geus teu karasa renghap napasna. Sajongjongan Pak RT ngahuleng bari neuteub kana beungeut Neng Lisna anu katingali geus pias koneas. Kumaha Pak RT? Tanya Dani panonna neuteub di barungku hati anu ratug tutugulan. Sararea anu araya di dinya sakabehna merencrong. Aden, mugi sing sabar sareng tawakal. Margi ari nurutkeun pamariksaan mah tuang rai teh tos teu aya. Anjeunna parantos dipundut ku Nu Rahayu dicandak ku Nu Maha Kawasa. Tah kitu Aden. Walon PRT ngomongna bari jeung coba limba. Janten pun adi teh parantos pupus. Tanya Sarip sorana kadenge ngegeter. Laras kitu. Jawab Pak RT pondok. Aduh, ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Lisna, dedeh teuing adi akang, ampura akang teh teu bisa nulungan. Itu ceuk Sarip. Terus ceurik bari meungpeun beungeut. Saenggeus sararea nyaho lamun teu tela Neng Lisna teh maot, kabeh oge ngucap innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Sarta terus ngadaruakeun sangkan almarhumah ditampi iman Islamna. Dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala pangeran urang sararea. Ayu ayeuna mah urang kancang bawa ka lembur. Geuning geus puguh kieu buktina. Urang sararea teu bisa nyegah kana ieu kajadian. Kitu ceuk Pak RT ngajak balik ka lembur. Ya, hayu atuh urang balik. Jeung deui keur naon aya di dieu lila-lila oge da moal aya hartina. Pak RT sok kancang lahlaan eta sarung keur ngarurub layon. Karunya teuing teu dituruban mah watir. Ceuk Mang Ohim nitah ngalaan sarung ka Pak RT anu dibeulitkeun dina cangkeng. Nya terus atuh gancang dilaan geus kitu dipake ngarurub layon. Aden, ayo urang wangsul. Ceuk Mang Ohim ngareret ka Dani jeung Sarip. Mangga Bang. Walon Dani beri unggeuk, terus ngareret ka Sarip ngajak balik. Saenggeus nyarita kitu mah bral atuh sararea arin ditinggalkeun eta tempat. Layon Neng Lisna digarotong ku obatan leumpang napti heula, diiringkeun ku nu sajena. Kayan harita geus maju ka peuting, sigana mah geus liwat wanci sareureuh kolot. Sajajalan Pak RT jeung baturna teu pati loba cacarita. Harita jarempe bae bari jongjon laleumpang. Bareng jeung kitu. Yuk angin ngagelebug.
Tatangkalan pating aroyag kadenge menipating korosak. Cungungung kadenge sora anjing babaung datang na di sisi lembur. Tes tuning mata keeng jeung geuman. Sabot keur kitu ujug-ujug hing aya sora anu ceurik. Jelas kadenge awewe sorana menimulas melis mata kuatir bangun anu kanyanyerian. ART jeung baturna pugu atuh menipating raringeun. Eta aya anu ceurik. Ceuk si Upay menimbun tangan ka daleungeun bapakna. Wah, lain eta mah sora angin. Jawab Mang Ohim bari jongjon leumpang. Sok padahal manehna oge ari ceuli mah ngadenge. Tapi pura-pura da puguh manehna oge sieun. Sora angin kumaha deh bapak? Oge sora anu ceurik eta mah. Geus jempe tong ngomong bae. Ayo gancangan leumpangna bisi tinggalan ku batur buru. Jawab Mang Ohim nitah jempe ka anakna. Jep si Upay teu ngomong deui. Bareng jeung kitu hing anu ceurik kadenge deui sorana asa deukeut. Siga datang ti palebah layon yang lisna anu keur digarotong. Sambalah keur kitu teh ngong kadenge aya sora anu ngomong ditujukeun ka Sarip jeung ka Dani. Kang Sarip, Kang Dani, tulungan. Nyeri tulungan, Kang. Itu cek eta sora. Sakur anu araya di dinya kabeh ngarandeg leumpangna. Nya terus silih reret. Rai bulu punduk muriding pating kuringka kasak karandal. Dani jeung Sarip silih pelong. Geus kitu duanana ngareret ka palebah Cikrak anu keur digarotong. RT, saha anu ngomong? Tanya Mang Ohim bari melong ka Pak RT. Euy ngatuh. Jawab Pak RT bari ngusap punduk. Sanajan kasebut geus kolot oge sieun ngadenge kitu mah. Itu deui Mang Ohim oge sarua bulu pundukna meni muriding. Pak RT, Mang Ohim, tulungan kuring. Ceuk eta sora. Ieu mah nyaritana ditujukeun ka Pak RT. Gebeg atuh Pak RT jeung Mang Ohim reuwas jajantungna jadi ratu. RT, aya anu ngageroan ka urang euy. Ceuk Mang Ohim melong ka Pak RT. Awakna katara mending ngeleper. Ari Pak RT harita ngahuleng ditanya kitu teh. Da puguh manehna oge sarua teh nyaho. Bareng jeung kitu hing anu ceurik kadenge deui sarta ayeuna mah sorana jelas pisan kadenge ku sadarea. Sigana moal salah datangna eta sora teh di palebah layon ning lisna anu harita keur digarotong. Nya puguh atuh anu opatan teh reuwas. Sakabehna ngarasa sieun, beungeutna tepi ka sarpa awak kaleper. Opatanana silih reret geus kitu sok Cikrak teh ditunda. Teu badai mikir berengbeng anu opatan teh lalumpatan teu nulih deui kana nanaon. Da puguh teu kuat ku sieun. Ningali kitu bertek anu lainna oge kabawakeun terus pating belecir lumpat paheula-heula. Pahibut pating gorowok parijeng nyerbut jurig. Nyaksian kajadian kitu Pak RT jeung Mang Ohim arolohok. Samalah Mang Ohim mah terus rek bilu lumpat, tapi ganjang ku Pak RT dicarak. Ohim, mau tau lumpat sia. Nah, kalakuan teh kawas bebenyit pisan. Pak RT harita ngagorowo ke Mang Ohim, nyarek sangkan ulah lumpat. Nyareg atuh Mang Ohim ngalengkahna teu kebab. Ari anakna masih Upay geus ngabecir bareng jeung baturna, yang iman kitu deui si Jaja. Sedengkeun Dani jeung Sarip nya ningali kitu teh mending ngarakaca katena, da puguh ngarasa watir kanu jadi adina. Hae-haen haye teh meuni aya ku kabina-bina teuing. Ngadon hayo pating belecir lalupatan ka sebelahan manusia teh. Pak RT ku kulutu seda puguh bakat ku keheul. Atuh da sarieun RT. Tembal Mang Ohim beri melong kana layon. Ari sieun teh sieun kunaon? Meliasa teu pada rugo paneh deui Ohim kolot-kolot teu gableg lilingeran. Aduh rek pipiluan lumpat sagala. Pak RT muncereng ka Mang Ohim. Make jeung sieun kunaon RT? Kapan sidik tadi ngadenge aya anu ceurik datang ti palebah layon? Piraku teu ngadenge?
Cing sok geura pariksa deui sahanu nyaho tadi teh can maot. Ceuk Mang Ohim mere usul ka Pak RT sangkan mariksa deui layonna. Lares Pak RT, cobi atuh parios deui. Ceuk Dani bari ngadeuketan kana palebah Cikrak dituturkeun ku Sarip. Nyaho gatuh urang pariksa deui. Walon Pak RT ragamang leungeunna kana sarung anu dipake ngarurub layon, terus dibukakeun. Ku Mang Ohim dicangan ku obor. Breh katempo layon teh katingali namah masih keneh siga tadi ku robahna. Sarta terus dipariksa deui ku Pak RT. Kumaha RT? Tanya Mang Ohim bangun teu sabar. Ah, da geus mawat ceuk kuring mah. Sabab geus eueuh ketek jantungna. Samalah awakna oge meuni camewek tiis. Sok pariksa ku maneh pastikeun. Ngarah tambah yakin. Jeung dibisi kuring anu salah. Pak RT harita nitah ka Mang Ohim sangkan mariksa deui layon. Nya teu baha Mang Ohim terus mariksa deui layon nenglisna kalayan apik jeung taliti. Sabab bisi salah. Tapi teu tela bener teu nyalahan. Lamun nenglisna teh memang geus maot. Nya atuh geus puguh kitu mah layon teh dirurub deui ku sarung. Satuluyna digarotong ku Pak RT, Mang Ohim, Dani jeung Sarip. Dibaturan ku sababaraha urang baturna anu tadi teu mari lulumpat. Bring sararea arindit ngajugjug ka imah Juragan Pardi. Sajajalan taya anu cacarita, sakabehna jerem teh kawas anu beak piomongeun, kasugri kaum dangu. Kaayaan beuki peuting. Di jero lembur teh karasa meniti iseun saurang oge taya anu ngulampreng. Teu catur di jalana urang kocapkeun geus nepi. Layon nenglisna terus dibawa asup ka jero imah sarta digolerkeun dina samak pada ngariung kuno araya di dinya. Srog Juragan Pardi ngadeuketan kana layon anakna kitu deui Neng Epa. Da puguh hayang ningali heula. Rurubna dibuka breh katempo kayan awak anakna estuning kacida matak pikawatireun. Neng Epa nepi ka ngelepek teu eling nya terus dipayang ku Dani. Sarta dibawa ka kamar sok digolerkeun dina kasur ditungguan ku Biito. Ari Juragan Pardi ceurik ngagukuk hareupeun layon anakna. Ari sabab ngarasa gede dosa lantaran teu bisa nulungan kanu jadi anak. Sanggeus aya kana sawatara waktu Juragan Pardi leler ceurikna terus ngareret ka Dani. Dani, nah iraha Indra teh balikna. Ceuk Juragan Pardi nanyakeun Indra minantuna susuganan Dani nyaho. Paminurutkeun kasauran lisna mah kamari cenah dinten ieu angkatna ti Surabaya teh kulantaran tebi siga nama enjing dugi ka dieu nama. Walon Dani ngajawab pananya bapakna. Lantaran manehna ngadenge lamun 3 poe anu katukang nenglisna nyebutkeun lamun 2 poe deui Indra rek balik. Ari sabab pagaweana geus rengse. Oh, si kadamah di jalan keneh beureun nya. Leres ama, rupina Indra teh ayeuna nuju di perjalanan. Kumaha lamun manehna datang terus nyaksian kajadian anu sarupa kieu bisa kumahaeun sedih jeung nalangsana. Terus ari ama kudu kumaha atuh ngomongna. Lantaran pasti Indra bakal nanya ke ama. Ceuk Juragan Pardi dumareuda. Atena kacida ngarasa bingung kudu kumaha atuh ngomongna ka Indra. Lamun seug isuk datang ningali bojona geus jadi banusan. Teu kacipta teuing bisa kumahaeun sedihna hate Indra. Sajabat kitu maotna nenglisna bari jeung mawa jabang bayi anu keur dikandungna. Kasugri kaum dangu. Mangsa alam geus liwat di tengah peuting. Pak RT, Mang Ohim sarta sakur anu araya di dinya saurang oge eueuh anu baralik. Terus bae sararea ngabaturan ngeremitan layon ngariung nepi ka wanci subuh. Gancangna carita, urang kocapkeun isukna. Di sabadana rengse salat subuh ka imah Juragan Pardi geus loba anu daratang. Jalma-jalma juljol pada hayang milu nembongkeun rasa bela sungkawa ka Juragan Pardi sakulawarga. Pak RT cuhcih paparentah ngabagi tugas sangkan sagala rupana tereh rengse
Tukang ngaweredonan anu geus biasa sok ngurus layon geus datang. Sedengkeun Mang Ocin indit ka astana ngaluluguan anu keur ngarali kuburan. Dina kayaan kitu. Di kajauhan katingali aya mobil anu datang. Reg eureun di sisi jalan lantaran teu bisa asup ka pakarangan. Da puguh loba batur anu keur barang gawe. Jerut aya saurang lalaki ngora keneh turun anu tayalian ti Indra anu harita teh kakara nepi. Barang ningali kayaan di dinya geus loba batur. Puguh atuh Indra teh kaget sarta terus asup ka jero imah. Baranggok Indra ngajenghok lantaran ningali layon anu geus dirurub ngajepat di tengah imah. Indra ngareret ka Juragan Pardi, Dani, Sarip jeung Neng Epa. Nu harita kabeh oge aya di dinya. Ate Indra geus teu geunah rasa. Ari sabab di dinya teu ningali bojona. Sorog Indra nyampeurkeun. "Bapak, aya naon ieu teh? Sareungna deui ari eta saha anu pupus?" tanya Indra bari mencerong ka Juragan Pardi. Ya jantung karasa ratug hatena tagiwur pating sarblag teu parugu rasa. Ngadenge pananya ti minantuna kitu Pardi mending rumenghap narik napas jero. Jang Indra. Geuning hidup geus datang. Cik Juragan Pardi bari neuteup ka minantuna. Panona ngagarencelong ku Cimata. "Leres Pak, puguh nembe jol abdi teh. Aya naon ieu teh Bapak? Saha atuh anu pupus? Sareungna deui ka mana aripun bojo, geuning teu katingal?" Walon Indra terus nanyakeun bojona anu memang teu katingali. "Yang Indra, hampura, ama hampura." Juragan Pardi harita kalah menta di hampura. Ya puguh Indra teh jadi bingung. "Bapak, aya naon ieu teh anu salaresna?" Ceuk Indra bari mencerong ka Juragan Pardi. Geus kitu ret ka Dani, ka Sarip kitu deui ka Neng Epa. Dipapai kabeh lantaran hayang meunang jawaban. Ari Neng Epa kalahing ceurik, da puguh geus teu kuat nahan Cimata. Ningali kitu Indra beuki reuwas, "Kang Dani, Kang Sarip, aya naon ieu teh anu salaresna? Sok enggal atuh carioskeun ka abdi. Ulah aya anu disumput-sumput." Ceuk Indra ayeuna mah nanya ka Dani jeung ka Sarip. "Indra, puguh oge kieu ieu teh." Derek-dek Dani nyaritakeun deui lalakon tadi peuting. Sakabehna dicaritakeun sarta eueuh anu diliwat. Ari sabab ngarah gancang ka harti jeung kanyahoan ku Indra. Sok sanajan sakumaha bae nyerina, tapi Indra tetep kudu nyaho sarta kudu narima. Tah itu ai lalakonna teh. Hampura akang teu bisa nulungan. Ceuk Dani mungkas sakabeh caritana terus ngusap Cimata. "Denten ieu teh layon pun bojonya Kang?" tanya Indra sorana ngageter. Di korona lok-lokan nahan piceurikeun. "Nya, bener ieu teh layon lisna." Walon Dani terus ngahruk paromana alum. Canggeus meunang keterangan sarupa kitu. Sorong Indra ngadeuketan ka pelebah layon. Raga mangkana samping kebat anu dipake rurub sarta disingkapkeun lalaunan. Breh katempo bojona nu geulis Neng Lisna geus ngajepat nang karak baeud. Raga papisah jeung nyawa. "Lisna, bojo akang. Duh, geuning baca di kieu." Segruk Indra ceurik gigireun layon. Gap kana leungeunna karasa camewek samalah awakna oge geus jegreg heuras. "Aduh, Lisna, nama kejeng ninggalkeun. Amun sok akang nyaho kajadian bakal kieu akang teu moal indit kanu jauh." Kitu sasambatna Indra bari ngagukuk ceurik. Atena kacida pisan ngarasa nalangsah. Ras inget kajabang bayi darah dagingna. Anu tangtu ayeuna mah geus moal bisa gumelar ka alam dunia. Barang inget kadinya hate Indra ancur lebur burak rakan eueuh anu nyesa.
Sagala rupa impian sarta cita-cita nu geus dirarancang ti heula jeung bojona ngadadak leungit sapada harita. Indra terus ngagukuk ceurik sarta disaraksian ku nu sakur araya di dinya. Anu saurang oge eueuh anu teu ngalumbar cimata. Sararea ngarasa sedih kana nasib anu ayeuna keur karandapan ku Indra. Nya keur sakedapan mah Indra anu keur ceurik harita diarantep bae eueuh anu ngaganggu. Da puguh sararea oge ngarti sarta bisa neuleuman kana kaayaan eusiha teh Indra dina mangsa ayeuna. Anu tangtu teu gampang dina narimana. Canggeus aya kana sawatara waktu Indra leler tina ceurikna. Lisna bojo akang. Hampura akang. Hampura. Pileuleyan. Muga-muga engke jaga di akhir. Urang diparengkeun bisa ngahiji deui. Ceuk Indra terus ngadeuketan ka Neng Lisna. Celengok tarangna dicium minang kameretanna ka cinta anu padungtungan. Repeureum leungeuna meniti kakareket nahan sagala rasa anu ngaguruh jero dada. Saterusna layon Neng Lisna teh dirurup deui ku samping kebat cara tadi. Indra terus mundur ka tukang. Gek diuk ngajajar jeung anak-anakna juragan Pardi. Geus kitu layon Neng Lisna dipulasara sakumaha mistina nurutkeun tata cara anu dianut usakumna umat Islam. Kira-kira wanci jam 10 beurang. Urusan ngurus mayit geus rengse dijalankeun kalawan hade sarta lancar taya halangan harungan. Nya atuh anu satuluy namah bring dijarajabkeun ka astana. Diiringkeun ku kulawarga jeung para tetanggana. Hampir sararea mari rujajab sajajalan paripating gerendeng teureun ngadaroakeun. Nya teu kacatur di jalana sararea geus nepi ka astana. Harita keneh layon dikurebkeun sakumaha ilaharna nurutkeun kebiasaan di tempat eta. Sanggeus rengse bring sararea baralik deui ka lembur mulang ka imahna sewang sewagan. Kasugri kaum dangu. Cag urang tinggalkeun heula kaayaan kulawarga juragan Pardi. Ayeuna urang caritakeun kaayaan di imah Pak RT Jahri. Harita teh wanci pasosore. Pak RT keur diuk bari udu di tepas imah. Panon melong kaburuan ningalikeun barudak anu keur anteng arulin. Sabot keur kitu torojol Mang Ohim. Sampurasun. Mang Ohim muluk salam bari nyerengeh seuri. Tampes. Geuning manehim. Walon Pak RT terus ngereret kanu kakara datang. Nya kuring. Ka mana euy? Pak RT nanya ke Mang Ohim. Rek ka mana pugoge rek ka dieu kuring teh. Boh, baru rek ka kuring. Sok atuh kancang unggah. Ceuk Pak RT nitah unggah. Sanggeus dititah teu hararese kalacat Mang Ohim harita keneh unggah geuk diuk dina kursi. Aya naon Ohim? Katingalina bah meuni siga anu dinas. Pak RT tumanya bari neuteup ka Mang Ohim anu diuk hareupeun. Pugoge kuring teh ngajak ka dieu Kang Jahri. Lantaran hayang ngobrol jeung Akang. Hayang ngobrol ti tadi tapi teu kaburu sababapan urang teh riweuh nguruskeun anu maot. Ceuk Mang Ohim nepikeun pamaksudana. Naon anu rek diobrolkeun teh euy? Tanya Jahri tarangna rada kerung. Puguh eta ngeunaan kulawargana juragan Pardi. Oh gitu, terus kumaha Ohim? Jahri tumanya deui bangun panasaran panonna neuteub seukeut. Puguh oge kieu Kang. Sok geura Bandungan. Sababaraha bulan ka tukang bulasmi pamajikanna teh maot. Tah apoe ayeuna anakna nu ngaranna Neng Lisna oge maot. Jarakna teh lamun teu salah mah aya we meureun kana 7 atawa 8 bulan. Da can pati lila rarasaan mah. Ya bener.
kuring oge inget kene. Ari terusna kumaha? Ieu Kang. Lamun ceuk nurutkeun kuring mah maotna Bu Lasmi jeung Neng Lisna teh beut asa kawilang teu wajar lamun dipikir-pikir mah. Walon Mang Ohim bari neuteub ka Pak RT Jahri. Ari teu wajarna lebah mana? Nya ceuk kuring mah satu wajar. Lantaran carana asa beda jeung anu rea. Nya cohagna mah teu akur jeung batur. Ari Bu Lasmi mah maotna teh harita kawas aya anu nyekek. Itu cenah nurutkeun keterangan ti Juragan Pardi mah. Ari maotna Neng Lisna apan kasaksian ku sararea. Lamun manehna ngadon luncat ka jurang. Tapi lain kahayangna sorangan ieu mah. Beut kawas aya anu mawa lantaran awakna kancikan ku bangsa lelembut anu hayang ngarah kana nyawana. Ceuk Mang Ohim ngomongna ka Tempo Medidaria. Ya bener Ohim, ku kuring oge kasaksian. Memang gitu kajadian teh. Tapi nah kira-kira bangsa lelembut di mananya make jeung ngaganggu ka manusia. Asa heran kuring mah kabadungana oge. Jahri harita tumanya bari neuteub ka Mang Ohim. Make jeung bangsa lelembut di mana? Lamun ceuk nurutkeun pikiran kuring mah moal salah siga anu ngaganggu ka Neng Lisna teh geus pasti arwahna Nyi Rasti. Lantaran apan manehna anu maot di tempat eta mah. Sarta carana oge apan sarua. Tapi anu jadi pikiran kuring teh. Nah arwahna Nyi Rasti teh make jeung ngaganggu ka kulawarga Juragan Pardi. Tah kitu. Sarta naon anu jadi cukang lantarana. Da geus pasti mata kitu tangtu ieu teh aya sangkut. Aya kasang tukangna. Cik. Kumaha lamun nurutkeun pikiran Kang Jahri. Nah sarua teh jeung pikiran kuring. Walon Mang Ohim nyaritana bari jeung pepetah. Panona teu leupas melong ka Pak RT. Ya kuring oge aya pikiran karija mah. Tapi urang teh teu bisa kitu bae nuding ka arwahna Nyi Rasti. Sarta urang teh ulah asal ngucap Ohim. Sabab sagala rupa oge kudu dibarengan ku bukti. Lamun urang nuding tapi bari jeung eueuh buktina mah kasebutna eta teh fitnah. Nya ari fitnah hukumna teh dosa. Jadi pelebah dieu mah urang teh kudu apik jeung taliti. Memang nya eta oge anu maot di tempat eta mah Nyi Rasti. Tapi apan can tangtu eta teh arwah manehna. Jeung deui naon sababna make jeung ngaganggu ka kulawargana. Komo bari jelas ieu mah hayang nyelakakeun. Kecuali lamun Juragan Pardi sakulawarga boga kasalahan ka manehna. Tembal Jahri manehna rada teu satuju kana caritaan si Ohim sarupa kitu teh. Ari sabab jelas langsung nuding lamun bangsa lelembut anu geus ngaganggu ka Neng Lisna teh layalian ti arwahna Nyi Rasti. Tapi teu dibarengan ku bukti. Ngadenge Pak RT nyarita kitu. Mang Ohim ungut-ungutan. Nya bener oge Kang Jahri eta caritaan teh. Urang memang teu meunang langsung nuding lamun teu dibarengan ku bukti mah. Ya ning eta kaharti ku bade. Tapi kieu Kang. Baheula kuring kungsi ngadenge bejana ti batur. Lamun Nyi Rasti jeung Kang Pardi apan cenah kungsi hahadean. Caritana mah. Tapi teu lila Kang Pardi kawin ka Bu Lasmi. Ceuk pamikir kuring. Sigana Nyi Rasti teh nyeri hate lantaran ditinggalkeun kawin. Ya terus atuh ngaragrageun maneh ka jurang. Tak kitu sangkan kuring mah. Atak teu salah lamun seug ayeuna sigana arwahna Nyi Rasti teh ngalakukeun ka kulawargana. Kumaha tah pamikiran kuring nah asup akal teu? Ceuk Mang Ohim nyaritana daria sarta ditungtungan ku tumanya. Ngadenge Mang Ohim nyarita kitu sajongjongan mah Pak RT ngahuleng. Sabab manehna oge sarua kungsi ngadenge kana eta beja. Lamun Nyi Rasti jeung Juragan Pardi baheula waktu keur ngora kungsi hahadean. Tapi susulumputan embung kanyahoan ku batur. Nya bener Ohim. Kuring oge harita kungsi ngadenge kana bejana mah. Lamun Nyi Rasti jeung si Pardi cenah kungsi hahadean. Tapi nya duka teuing bener jeung teu nama. Sabab can pernah nyaksian maranehna babarengan paduduaan. Tapi lamun si Ocin masih kana manehna apaleun euy. Lantaran apan geus jadi pagawena ti baheula. Nya bener.
Sigana si Ocin mah apaleun kana lalakona. Tembal Mang Ohim barigap kana dompet bako. Dekul ngalinting sanggeus kitu gur diseungeut pelenyun udud serbung haseupna mulek kaluhur. Ohim, sigana pamikiran maneh anu tadi rada asup akal euy. Buatnya anu ganggu ka kulawargana teh arwahna Nyi Rasti. Kitu. Kang Jahri. Tadi penting waktu nyaksian Neng Lisna luncat ka jurang. Sarta terus milu neangan layona. Hari tararasaan teh beut asa balik deui ka jaman baheula. Eta kajadian teh beut asa kacipta deui. Apan urang duaan anu nyaksian pisan mah katilu Kang Pendi. Malah Kang Pendi mah nepi karek terus milu luncat harita teh. Tapi apan kaburu dihalangan ku urang duaan. Hari ayeuna di mana nya Kang Pendi? Ceuk Mang Ohim. Harita ras inget deui ka jaman baheula. Samalah ras inget deui ka Pendi anu geus lila lebeng eueuh bejana. Kuring oge teu apal puguh Ohim di mana nyari si Pendi ayeuna. Da geuning geus puluhan taun lebeng kureleng eueuh pisan bejana. Nah hirup keneh hatawa henteu sigana mah lamun ayeuna pareng panggih deui. Kaayana geus moal jauh beda jeung urang. Tangtu sarua geus kolot euy. Lantaran geus puluhan taun urang teh teu panggih. Sarta eueuh bejana pisan estuding lebeng kureleng tayararatan. Walon Jahri manehna oge sarua jadi ras inget deui ka Pendi babaturana baheula. Nya bener eueuh bejana. Sigana mah lamun Kang Pendi aya di dieu pasti bakal nyaho kana kasang tukangna ieu pasoalan. Lantaran ngan Kang Pendi jeung kulawargana nu kungsi deukeut jeung Nyi Rasti mah. Bener sigana mah kitu. Tapi keun baelah urang teu kudu mikiran pasoalan eta. Samalah maotna Bulasmi jeung anakna sigana hareup mah tangtu bakal kabuka. Sarta bakal kanyahoan cukang lantarana. Nya bener. Hari engke peuting Kang Jahri rek melu tahlil. Tanya Mang Ohim bari melong ka Pak RT Jahri. Mitra. Cageula ieu carita urang tunda heula. Insyaallah kit urang lajengkeun deui. Hatur nuhun kana naon rupi peratosana. Wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.